ge santri dengekeun mending kene jadi kiai. Siap? Sabab kiai teu wauh jeung moneter, sabab moneter sieunun ka kiai. Buktina naon? Petani lamun hayang boga beas ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas sabaraha bulan Pak petani teh? 3 bulan karah jadi beas. Mending jadi kiai hayang beas cek kudu 3 bulan 2 jam jadi beas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marzeta mancung aing pesek sadar aing sadar kasih Muhammad Zeta tinggi aing benek puas paingan sakara dieu nek ngeuleuh aing meureun. Subhanallah. Sok molotot gitu. Polototan ini izin polototan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fashalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih. Selamat jalan ngaji teh, jagaan teh langsung mau ke Sumedang. Selamat di perjalanan, mudah-mudahan balik ngeborong tahu. Doakeun sing panjang yuswana, sing disehatkeun zahir batinna. Amin ya Allah ya Rabban. Wis atuh buka dieu ka aing. Ampun, aing mah ngomong sorangan teh di deuleu. Ini Marius. Dia ngomong di dieu. Bobo, hei, itu nilai apa isi itu. Ya, kali ya. Look at me. Aing menang ngapalkeun dieu. Pengatur waktu penata acara nuku simkuring dipihormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara Gebiar Muharram, khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Iman dan warga masyarakat Cibaduyut Wetan. Kersana wabil khusus Kang Kiai pimpinan Pondok Pesantren Nurul Iman. Berikut para alimul ulama, para kiai, guru-guru simkuring nusami nafahat di haflah mubarakah nukalintang ku simkuring di hormat, mudah-mudahan marantana masing diperanjangkan yuswan aku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, ke aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, dari jajaran tingkat tripika kecamatan, desa ataupun kelurahan anu sami nafahat di haflah mubarakah, mudah-mudahan doakeun sing dijadikan pemimpin-pemimpin anu amanah. Wabil khusus harapan agama, harapan bangsa, para calon-calon ulama Allah, para santri. Siap santri? Siap. Kemana? Balik. Calon-calon ulama Allah. Sing dikabul, sing diijabah. Makanya lamun ceramah di hadiran ku para santri asa regreg hate. Ternyata masih kena loba ya penerus-penerus pejuang agama ya. Alhamdulillah. Sing panjang umurna, sing istiqomah di pesantrenna.
Keun anjeun ayeuna perih, anjeun ayeuna diledek jadi santri, dihina, dipandang sebelah mata. Tapi kalau kalian istiqomah sekarang di pesantren, yakin satu saat Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Keun bae ayeuna dihina, diledek, dianggap kuper cicing di pesantren, lamun urang istiqomah ayeuna di pesantren, dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkeun di Indonesia. Rasakan ke santri saksian tinggal jalma bararodo ke di Indonesia mulai hadakal tina kabodohan anak, mulai sadar tina kabodohan ibadahna, mulai malalikir jalma bodoh, hayang sholat teh nyaho ilmuna, hayang wudu teh nyaho ilmuna, hayang maca Quran teh nyaho ilmuna. Datang ka ulama sepuh geus daraya, kiai-kiai sepuh geus daraya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke, pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jalani ulama. Subhanul yaum rijalul ghad. Lamun ieu kalimat dihartikeun, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Siap santri? Siap. Kemana? Balik bae siap ada. Siap ngaji siap? Siap ngaji siap? Jangan ditanawa kurang sholawatan heula. Gayana ngus arapal we sararea. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma sok hudang sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami. Syair nuka hiji khusus kanggo para santri, ulah waka hayang gaduh istri, lamun anjeun acan bisa ngaji, lamun anjeun acan bisa ngaji, lamun anjeun acan bisa ngaji. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Syair nuka dua khusus kanggo para pemuda, lamun hirup hayang bahagia, jauhilah pengaruh narkoba, rerejengan jeung alim ulama, rerejengan jeung alim ulama. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi.
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ya syair kahiji kadua nyieun nepi ka 100 ya teh. Kan encan gitu. Kerak dua we lah. Maka orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Salatu wassalamu muga tetep salawasna dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lewat mimbar ieu simkuring haturkeun ka sadayana wilujeng tahun baru Islam, Happy New Year to Hijrah. Menang ngapalkeun bieu teu kudu emprak asa dipaud aing diemprakan cicing. Selamat tahun baru Islam 1441 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun baru ini insyaallah kita selalu dilindungi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan, kesalahan, kehilapan, dosa-dosa orang di tahun kapungkur kamari mudah-mudahan sing dihampur aku Allah. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Ayo momen seperti kieu kudu terus ditingkatkan. Gebiar Islam, syiar Islam, terutama memperkenalkan ke anak-anak orang tentang tahun Islam, bulan-bulan Islam. Ulah eleh ke bulan batur, tahun batur, tahun batur dirame-rame. Desember ke Januari nini tiberang keneh meuni marili tarompet yang temelak nanti corona dah. Bener eta serius tian baru Masehi bener teh. Kadang-kadang datang aku ingat di Cikampek Desember ke Januari menjelang malam tahun baru meni rombongan ece ka mana? Monas ji, Monas. Ayeuna di Monas tahun baru ji. Mending ngabring. Panggung nage gede miliaran harga nage diayakeun. Encan ditambah ku Ancol panggung negara lede menjelang tahun baru giliran tahun baru Islam ya Allah paling banter pawe mamawa obor tak aing matara miluan da sok bengek atuh haseupna pesertana teh nini cig atuh ai rada gaul ulah obor engke mah ulah neon cocokan budak sing karalik teh gitu tah memodal gara meni indah meureunnan henteu polusi henteu. Masya Allah, obor, awi batur dituaran, tangkal gedang dituar, dijian obor. Milu pawe, taruh muharap, ini, aki-aki balik pawe sehingga loler. Bala rengek, mabok hasil obor. Ya Allah ya Rabbana, cing atuh tahun hareup marada gaul lah neon we. Mun teu kabeli tihang listrik gotongan. Pusing Meni mau modal yang Islam mah tahun baru batur tarompet beli opat saya dibeli benar petasan dibeli ngabring lu ke Jakarta di Bandung di pusat Bandung rabe malam tahun baru panggung ager-ageran ti luhur keneh di Monas cing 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 sararieuy sararedan jelema di Monas ini asepnya ho pada aing neuleuna TV naon-naon aing ka ditu teu boga ongkos hajar ku Ancol panggung gede tahun baru Masehi ngebor leuwih edan deui wae giliran di lebur aing muharaman ibu-ibu TK taman kadaluarsa nyara kalaki timpling tak dung tak keheung keneh di lagu teh jauh tiadana jeung hamawi mis muharaman nini we barudakna di mana jalan kalaleuh cereug sok tingali kadang-kadang kuring sok nyeri hate di Monas ager-ageran malam tahun baru Masehi musik ager-ageran waktu na magrib adan di Istiqlal bari rada deukeut ka Monas geus teu didenge eta adan Allahu Akbar Monas cing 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 adan-adan edan beres adan maghrib di Istiqlal
Istiqlal, di Nurul Taqwa, Nurul Huda, nu di lingkungan Monas, Ancol. Anu kadenge di Masjid Tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Masjid belah itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Keur zikir ka Allah. Ancol. Baru geus teu dihargaan eta jelema ibadah. Bener teu? Menjelang tengah malam. Mungkin meriah sing garwek tepuguh dedengan tengah peting tuhnya bibir aing maloba. Ya Allah ya Rabbana, menjelang tengah peting ngitung mundur 10 detik. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Edan tengah peuting. Kakinya di atas sing jerungkol jelema araredan nu mabok nu maksiat nu judi araraya kadorakan kumpul di dinya. Benar? Isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta, banjir. Gubernur molohok. Ini kiriman dari Bogor. Nah, orang Bogor dituding. Coba lamun orang Bogor kabeh ngararomong, sorry aing teu ngirim cai. Musibah teureun-eureun di Indonesia, daratan bencana di mana-mana. Gunung sing meledak, tsunami terjadi, gempa di mana-mana. Bener? Ulah nyalakeun sasaha. Introspeksi diri, bisa eta musibah nu diturunkeun ku Allah ku sabab urang perilaku urang anu ngondangna. Bencana datang tuh ujug-ujug aya nu ngondang. Nya nu nyieun nama Allah, nu ngabeledageun gunung Allah, nu namplokeun cai laut di tengah laut ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Nu ngagoncangkeun taneuh Allah, gempa ngaranna sing kocea kamari dibere gempa geuning memeh Isak. Pusat gempa di Banten ngagoyang ngasarerea sa Jawa Barat, kuring ke di Jampang Segaranten karek nepi ka imah panitia jam 7 di Asongan Dahar di Jampang mah kitu aing mancan. Inget atuh udah jadi kabahas ku aing. Ya jauh aing. Ya gitu main tadi ke Padang heula. Kan jauh da tiket teh mahal. Sumatera Padang. Gak cicing sih ah. Palang. Ya Allah ya Rabbana, karena kita asongkeun sangu jeung piring, rieg-rieg boboko joget. Tanu baroga imah laluncatan kalaluar aya non Kang Haji lini anu kamari kompak sarere aya gempa nih kuring ge milu luncat dasieun imah namru panitia pajalan kabeh wah jeleng budak ora tato ngejublak loba la ilaha illallah cek kuring eling aya non jang lini Kang Haji gempa jadi kudu dikir la ilaha illallah jadi mamatahan aing. Beres gempa dar adzan Isya Allahu Akbar Allahu Akbar kabeh kamarasin salat Isya eta nu ditato eueuh salat. Berarti aya kesimpulan non kesimpulanana loba jelema ayeuna karak sieun kudu dijieuna tapi teu sieun kanu nyieunna. Bener? Karak sieun ku gempa nah tapi teu sieun kanu nyieun gempa saha Allah. Eta nu ngondang bencana teh geuning sia eta. Cek malaikat supaya eling terus ya gempa keur terus lah. Geuning dibere goyang mah eta gempa. Loh preman oge. Ya Allah ya Rabbana. Nu nyieun Allah leres teh? Can pernah kadenge beja sugan gunung meletus gara-gara di kompak insinyur di gunung meletus ayo meletus paeh insinyurna derwek monyet di leuweung
nunyian tsunami Allah can KDGP jasukan profesor di tengah laut ngomong cai laut aja tsunami pae profesor leg-leg teri nunyian Gusti ngan eta kajadian aya nu ngondang teu ujug-ujug contoh logika budak leutik ceurik yang harap ke bapana cek bapana kunon jang cerik dicabok pak kusaha kusi aa nalancek mana mereka nyabok non sababna apa si aa ku jang rag-rag belah karena batu wajar nunyian cabokan lancekna tapi nu ngondang cabokan kelakuan adina nunyian kejadian di alam Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang kejadian ini adalah perilaku jelema anu ngeutieun dosa tersyukur kufur maksiat baik Allah benar makanya ketika datang musibah datang teguran kabeh kabage satu makan nangka semua kena getahnya makanya salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu cek saha teu ngarugikeun batur datang bencana kabagean rugi tuh tsunami di Banten nu mararot jelema dosa wungkul lain loba santri jadi korban tuh di Lombok gempa bumi nah nu mararot jelema doraka wungkul maaf loba jelema keur ibadah di masjid jadi korban bener teu can pernah aya musibah musyawarah sugan tsunami ngobrol cek tsunami belok imah kiai liwat imah kiai ge kakeum untung kiai na salamet naik tangkal kalapa make kolor ke samping geus kabawa tsunami ti heula untung kolor page coba lamun jeung kolor na morosot ka bawah ka mana eta hibeurna manuk cicing nini kos nu ngarti wae sia ieu urusan kiai cicing jangan memikirkan burung cicing santriat cicing leutik kenes ya ya Allah ya Rabbana geuning datang metegoran kabeh kabage makanya dielingan ku kiai teh nurut ieu mah dielingan ku kiai masing-masing kiai coba lamun kiai na saruana cek kiai alus mending masing-masing ame aing teh capek siapa mandi sorangan ayo kiai mending kitu ayeuna mah sugan bener teu ngeunah we ngajak masing-masing ka kiai aya nu maot mah keukeuh we kiai nu disusul kok malah bencana anu bisa ngamandian mayit tan ripuh eta ayo kira ku mayit ku dilelep kakulah leuheung samun anakna nu maot beunghar kreatif cek anakna geus ari eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taikeun kana mobil bawa ka mana steam mayit di steam gila seuseuh sakalian oh geus di steam lap pake kanebo meh tereh garing eta mayit terus dikit ame herang banget mayit ulah dikubur bawa ka showroom siap kredit mayit gitu guys butuh ku kiai butuh tetap doakan di para ulama para kiai para asatid sini paranjangkeun Yesuan amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal jadi aya nu ngondang ieu musibah teh aya kan untung we aya keneh benteng keneh ya lamun eueuh santri hesok entrak heula santri heula lamun geus eueuh jelema nu ngaji maaf Allah mampuheun ngancurkeun Indonesia sakaligus komo ningali denah Indonesia peta Indonesia lautan dengan daratan masih kena luas lautan lamun ditamplokeun cai laut leungit kabeh Indonesia leungit hancur tapi kunaon teu disakaliguskeun ku Allah aya nu ngabentengan keneh di Indonesia saha iya di antarana santri lamun geus eueuh santri teh nya ka mana ya Indonesia tuh benteng urang tuh para ulama para santri masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah saha santri masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah saha sepuh urang nu wiridan ti maghrib ka isya i'tikaf mencetan ramo na maca tasbih nu nyepeng tasbih maca hamdalah maca zikir tuh masih kena jelema anu nyekal Quran netep Quran bari dikeluarkeun suara qori maraca Quran lamun geus teu aya nu kalari tuduh ka Indonesia kamu ningali penelitian kamari cek ahli teknokrat mana Australia bahwa di kolongan Pulau Jawa yang geus kosong tanah
logikana bae pasirna kan unggal poe di sedotan di angkatan, batuna digalian terus-terusan encan lumpur geus bararijil kula pindo geus beak ka lumpur, sedangkan eta teh penguat daratan, penguat bumi tanah, jeroanana ieu beuteungna taneuh geus bararijil ka luhur, berarti kosong dihandap, lamun digebrakeun ku Allah lep leungit Jawa. Tapi kos nu heueuh siga nu sieun aya digitukeun teh. Kota nini siga nu ngarti di bawah ngaji teh. Balik we ti dieu kedul deui sia. Ulah kitu sia, ulah kitu ah. Ayo rajin ibadah insya Allah. Berarti aya nu ngondang musibah teh aya. Saha nu ngondang nase pernah dikomentar kumaha Haji Roma Iraha. Irama. Aing ge boga. Pernah di komentar ku Mang Haji Roma. Assalamualaikum Mang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya Bang Haji, sehat? Alhamdulillah. Bang Haji, Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Sugan aing ge. Baheula sering kuring nonton. Kerletik masuk lalajo layar tancap baheula sok aya. Ai film teh jauh teh beri prima, si Dono. Jeung Roma Irama. Teh jauh teh eta layar tancap teh kuring kerletik sok lalajo. Roma Irama satria bergitar. Naik kuda oma, mau gitar. Oma. Ngeunaheun sorana halimpu nang oma teh. Mun geus biji film lagi surak nu nongton teh pan. Jeng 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 jeng. Eta musik oma eta. Oma rek bijil gitu. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Bijil kuda. Terutak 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 terutak. Oma naik kuda. Sarana eta aing astagfirullahaladzim. Bener dendam orang dia menit di dinding kelir udah keting aja di Majalengka kuring nyontokin suara eta kuring nanya suara naon eta suara Kang Haji Asep Mubarok niru suara kuda mendingeunah ngajawab nate ai di dieu suara naon eta kuda kakak rakaya jamahwan nyebut kuda kah cirian Cibaduyut ku aing awas atuh teu ngeunah aing disebut kuda mah oma lumpat kuda ditembak kena sukuna getihan diusap ku oma. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Semua perbuatan yang jahat akan ada balasannya insya Allah. Assalamualaikum. Oma majeng penjahat ya assalamualaikum wae. Bogahna oma teta kelumpat aya awewe nyebrang. Kau kah itu Rika? Mumun. Oh Mumun, maaf aku salah melihat. Kau Mumun, terima kasih. Assalamualaikum. Oma. Bang Haji, banyak musibah di Indonesia gara-gara siapa? Di komentar ku Bang Haji, kunaon loba musibah? Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jeleman geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa, loba pemimpin sarakah, benar? Di zaman sekarang eta ciri oma eta lamun oma nyanyi tungtungna muriang maka begitu aja. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul, untuk tahlilan
ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, tara maca Quran berjamaah oge ngan kuruduaan. Lamun geus nginjem duit lang jadi gadinya dia eta lagi ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Bang emok eta nu ngondang musibah hiji loba jelema geus poho ka Gusti Allah diadana noyot bae jobluk we hareupeun TV terus pamajikan geus ditoel Kang adan magrib karena ke adan tenang bae atuh aing mah deukeut ieu ka masjid tinggal ngajol tapi teu ngajol saya teh kerame Persib ya eleh wae ya biaya miliaran nyewaan pemain luar ngasupkeun teu bisa mending aing tajong jeung wasit-wasit tak bae pusing ya Allah dar komat Kang geus komat eta geus komat karake komat lah paling ge tiluan atuh jeung manehna jadi opat meureunna Kang itu geus amin di masjid karake amin ka hiji rajin ngitung amin saya eta Kang itu geus bubar di masjid lah tenang teu magrib ayeuna isukan pangih deui sok tahu alasan umurna rek nepi ka poe hareup kumaha mun geus ngomong kitu Ajroil datang bener loba jelema poho ka Gusti ngangkatkeun beas mah 2 karung dipanggul ku tak-takna leungeunna kuateun ngangkat barbel besi 50 kilo besi diangkat dengan tangannya kuat tapi loba jelema zaman ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah beas sakarung teu kudu mah semen sasak teu kudu mah besi 50 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor opat asar opat magrib 3 isya opat subuh 2 loba jelema geus teu karuateun eta ngondang musibah tong diemprakan bisi babasian nu kitu cicing balik ka imah dicekek ku bapa maneh cicing ulah emprak polototanna mun aya bapa maneh di dieu astagfirullah loba jelema geus poho ka Gusti Allah tiadana noyot komo subuh kadang-kadang ieu bantak ieu maka aya pasantren teh sok yang qiraatna nya suarana ieu masyaallah seni kudu aya dina adan make seni pandeuna keluaran pasantren Nurul Iman datang ke lemur adan Masya Allah nikmat nu tadina teu hararudang subuh masyarakat salam lemur kabeh milu hudang ngabring ka masjid si Edi geus nyaho si Edi nu adan balik deui sarare deui si goblok ini ke masjid teh penasaran yang neuleuh nu adan ieu penting mantak lamun di lemur eueuh santri eueuh pasantren maaf asap pareum syiarna ibadah tak boleh di kampung ayah pesantren ayah santri hirup syiarna ibadah leres sok lamun dewe santri di lembur ngandalkeun sepuh bae tiap subuh pan karunya asa ngadengekeun festival aki-aki tiap Janari nu ngahudangkeun lembur belah ditu astagfirullah nu molor mungkin mebes asa digerean bujur tetangga lemur belah ditu CS na deui aki-aki eling ummat eueuh nu areling aki-aki frustasi eueuh nu datang teu geura maehna ge sare di Paimaran udang-udang jam 11 atuh maehna ge teu salat subuh da eueuh batur dar lemur belah ditu aki-aki deui wae maka kabara wargi ti paling kulon wetan kaler kidul nagara-gara gugah sakedap deui subuh mangga gerak gajarai ari geus dicarai marek sarare deui geuk bae aki-aki napikeun atuh batur geus sararudang ti tasare nya sarare deui tutur mah subuh di masjid opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran
Siap santri jadi pengganti, siap jadi pengganti imam khatib kudu penerus kuring matahari wang palurah eureun mah loba gantina, camat eureun loba gantina, bupati eureun loba gantina, presiden eureun loba gantina, komo artis bener ribuan artis balatak. Tapi calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib hese neangan gantina. Buktina naon? Buktina percetakan calon ulama, percetakan calon imam, calon khatib nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Bener? Kadang-kadang indung bapana teu bangga anakna hayang ka pasantren. Jak naon sia ka pasantren? Di pasantren masih moal boga ijazah. Lamun teu boga ijazah moal bisa digawe, lamun teu boga gawe moal boga duit, lamun teu boga duit moal bisa dahar. Lamun aya tolok ngomong gitu istighfar deui sia buru-buru. Sahadat sia. Sarua jengal lerek kana ilmu pasantren, ilmu agama. Bener? Maaf. Saya Mubarok bisa kikian di pasantren baheula. Di pasantren. Don ngaliwat tunggul lagi. Dahar batur boga iman nyen yang menang rajaban geus di mana deui ku kumpul tina rajaban. Batur boga mobil boga ngedidit udah kontan mati mana tuh kabayar ku muharam ge ayeuna lamun ngarti panitia cicing mata ke santri dengekeun mending kene jadi kiai siap. Sabab kiai teu wauh jeung moneter, sabab moneter sieunun ka kiai. Buktina naon? Petani lamun hayang boga beas ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas sabaraha bulan Pak petani teh? 3 bulan karah jadi beas. Mending jadi kiai hayang beas teu kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Ai kuring tiap balik ceramah di panitia sok aya beas na mobil teh biasana biasana 2 jam jadi beas teu kudu 3 bulan biasana ngai di dieu teu biasa mah nya biasakeun petani hayang boga cau asak di mimiti melak nepi ka panen sabaraha bulan Pak? Setahun karak cau asak. Mending jadi kiai 2 jam cau asak. Yes. 2 jam ceramah balik kardus dibuka di imah asak cau. Biasana gitu. Itu biasa banyak biasa tuh. Kadang-kadang jadi kiai jadi ustaz sok kapitnah wae berkat. Pernah puring baliknya arek ceramah tapi kalau kasih terlambat kaberakal petingan budak geus baralik budak laleutik muludan marawa berkat padahal di lokasi karak sambutan budak bunga meureunan balik ti heula moal berkat bari sholawatan amprok jeung kuring di gang karak datang kuring sallallahu ala Muhammad balikna menang berkat hanya kal geuning saeutik meureunan di leg-leg ustad. Hancurlah hatiku atuh aing dipitnah ceramah encan geus dipitnah leg-leg berkat jiwir eta budak kade sekali macan naon sia bieu sholawat Pak Haji nu bener aya sholawat tadi bener eusina sia teu ngeunah berkat seetik di leg-leg ustad maksudnya naon nya ustad mah sok panglobana wae beda gawe nah sok hayang akur wae kitu biasa sok beda. Mudah-mudahan ya loba pengganti imam di dia ulama khatib amin ya Allah ya Rabbal belajar qiraatna azan muadzin enak lain ulah ku aki-aki leres teu ulah ku aki-aki lain karunya kasebut lamun subuh eueuh santri di lemur eta ngandalkeun aki-aki wae ngagaleong teu pararugu siga nu nyeri huntu halo gara-gara tinggal gugusi teriweuh as-salatu khairun minan nannah
atau minan naom minan naon pengaruh talemong teh gitu santri berbagai macam kiroat muadzin sok gempar ke di lemur adan santri menang alati Allahu Akbar Allahu Akbar goyang Mekah pelajari ini wadan kieu Allahu Akbar Allahu Akbar Cimahi ngeunaan keur ngaliwat ade nu kieu Allahu Akbar Allahu Akbar itu Calengka ade nu kieu Allahu Akbar Allahu Akbar bade ieu wetan pamajikan molotot berarti sok adan subuh itu salakina itu kayaknya pengganti aya ya insyaallah amin sinjara di ustaz jara di ustazah neng ya istiqomah mas santren amin saat cenah nu ngundang musibah loba pemimpin saraka memeh naik nu dipake politik nempo kanu laleutik geus di luhur nu dipake politik nipu kanu laleutik ya Allah mah hese geus 74 tahun merdeka ngabangun Indonesia teh hese loba ting rampung miliaran triliunan benar teh aneka tambang di mana-mana pang suburna negara Indonesia teh di dunia alhamdulillah teh geuning batur makabi taeuna yang ngarempugan Indonesia yang nyokot Indonesia Belanda 350 tahun Jepang 3 tahun setengah naon sababna beunghar Indonesia teh yang inten berlian aya minyak gas bumi araraya sok tembaga timah araraya emas panglobana di Indonesia bahkan kamari dideteksikan ada 118 pegunungan Sulawesi dan Kalimantan mengandung emas can kabongkar eta gunung-gunungna nulis di bongkaran mah Pongkor tah Bogor Jampang Cimas Gorowong we hanapna gunung teh di cokotan emasna sekalina meunang kamari 60 kilo emas bahkan luncak tina kiloan atuh Mas Barjo keur dagang baso direjeng ku masyarakat di kilo 60 kilo dah lintuh Mas Barjo beungharna Indonesia teh itu berkah terus emas gotong gerak alhamdulillah tapi aneh nu sangsara mungkin balatak nu miskin mungkin loba bener loba pemimpin syara saat ini ngondang musibah di Indonesia eta loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama ahli ibadah silakan anda gak senang muharaman pun tanpa kamari anyar-anyar di Cikampek aja jelema nyeletuk kieu ka haji ka mana muharaman eueuh teu ditu na ka haji muharaman da tercetusna tahun Islam teh pan meureunnan di zaman Khalifah Umar bin Khattab berarti Rasulullah ge tos wafat Abu Bakar Siddiq ge tos teu aya kunaon aya make digebiar-gebiar aya tahun Islam Hijriah astagfirullah ieu Aisyah ngaku Islam KTP Islam dari otak Yahudi sia teh iya kan salah deui mah ngagung-agung syiar agama urang iwati urang umat Islam atuh leres teu naon ka haji maksudna naon eta ka haji ngabring jeung boros santri ka mana muharaman gebiar hijriyah eueuh teu ditu na ka haji pan kuring teu enak digitukeun disampeurkeun ente ngomongna dia nya muharaman eueuh teu ditu na ka haji ari ente iraha teu ditu pan ngahulang digitukeun maksudna naon Kang Haji ari ente maksudna naon nya Kang Haji gebiar-gebiar muharaman kan eueuh ti dituna ayeuna kuring nanya sia iraha ti ditu mawa naon sia ti ditu panggih sa sia di ditu iraha sia rek ka ditu deui mungkin lieur eta jelema dikitukeun ngahuleng kok Kang Haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu aing terus sabkan kitu makanya orang dia ulah gimana gitu silakan anda gak senang tapi tolong mampu saling menghargai betul
kemana muharaman ujang moal kang perasaan abdi can pernah ya ajaran kudu muharaman itu ya teu naon sih ujang ka mana tuh abdi mah pada di bumi kang pada tadarus ngaos Quran saya ujang tadarus ngaos Quran berkah di kampung aduh kang nuhun abdi didoakeun atuh akang nu bade muharaman mudah-mudahan sing kang berkahan kang amin jang doa fi doa assalamualaikum waalaikumsalam nikmat Islam lamun geus kitu saling menghargai perbedaan geus meujeuna Islam teh mengedepankan ukhuwah loba maloba Indonesia teh Islam panglobana di dunia di Indonesia ngan kadang-kadang hese jadi kekuatan sabab Islam satu dengan yang lainnya mudah diadu domba kadang-kadang beda kaos yang itu tatanya beda bendera disini begeng ustad jeung ustad aya nu kitu di dieu cekek atuh kumaha urang nu jadi umatna nuturkeun di luhurna para ribut wae para sia wae anu tepuk tangan mah Yahudi bae tepuk tangan makana Islam Indonesia 400 pangloba-lobana Indonesia jumlahna di Indonesia lamun diaya perang secara fisik Yahudi dunia mikir sieun ternyata sapreman-preman orang Islam tato sing jelebak na awak lamun agamana Islam eta dihina eta preman hudang pangheulana bener tuh sok tukang mabok cek paribasana lamun agama na dihina Islam dihina tukang mabok teh hudang lah bongkar ya belum lah lain milu demo mau alingis bongkar aing nu ngabongkana lah aing tara ibadah aing doraka tapi agama aing dihina teu ridho aing lah jihad Allahu akbar bari maboknya ho jihad kene entak sieuneun Yahudi dunia neangan cara halus naon carana tafarruq bainal ummah eta pelor nu disebarkeun di Indonesia memecah belahkan antara umat Islam sabab lamun geus pecah belah lamun setengah hiji moal muncul kekuatan sabab munculna kekuatan gara-gara ngahiji la quwata illa bil ittihad tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan ayo orang saling menghargai perbedaan leres saat ini ngondang musibah di Indonesia lewat jelema resep nyariin masjid tapi mung ngarisian leres tak masjid pamewah-mewah pegede-gede musola pamahal-mahal si hese tercerakir can boga masjid mereka rela papanasan di jalan ngagotongan gentong bawa kardus speaker dibawa lemparkan saja nyair mangatin apaan sa dilempar hatu nuhun anu paratos ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsep beres masjid dijieun eta nu mentan jariah di mana dia di jalan yang masjid eueuh ka masjid resep nyieun tapi mung nah baheula urang keur jaman leutik masjid musola tajuk greot tina bilik zaman urang leutik Pak leres teh di lemur can aya listrik neon can aya naon cing cempor lentera tina bilik dinding na oge lantai na lain marmer keramik can aya alupuh awi nu dibelahan tapi semangat ibadah na Masya Allah urang keur leutik ti asar kene geus idit ka masjid mau minyak tanah 2 liter jang naon ngabeuleum musola lain kudunan ka kiai mayar ngaji teh ku minyak tanah baheula mah 2 liter ka kiai kadang-kadang suluh kudunan ngaji teh nu heula si edan samping di musola anu panggung teh anu hadapna kulah geuning gigireun musola aya kebon garung dipake arulin deket musola barudak main galah gatrik main kastik main karet main boy-boyan main yeye bener baheula mah di kaulinan nu karari itu tradisional main galah bener teh keur leutik urang inget 20 menit di kabuduk maghrib kiai datang kacarai wararudu ayo geura pupujian deur kakulah wararudu nae ka musola mik aya speaker aya toa na digantungan takal jamu geus gepeng listrikna di mana aki setrum aki da can aya listrik aki mikna lain nu kieu lain speaker salon nu buleut dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet meni baseuh berbagai macam dejigong kumpul rame
memeh maghrib Masya Allah bari sederhana imah rareot tina panggung oke nya bunya lemur belah ditu memeh maghrib wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi temalan lemur belah ditu Rabbana ya Rabbana haneuteuh memeh maghrib. Nah ayeuna di lemur umat Islam masjid pamewah-mewah musola hade-hade pamahal-mahal memeh maghrib lain ngadege sholat budak lain kaset ngaji di setel eta kumara bawa sholat ke masjid maghrib di sore bapak nanti init-init mulai leungit wibawa bapak anak mulai ngelawan kumaha cek anakna bapak kita ke masjid oh nya namanya sadar nyai ngaos perek mah tapi indung nang nitah ngaji lainnya ke Al-Quran ke remote ke cecengiran sorangan beda jeung baheula bapak yang kedap deui maghrib samping mana kamar pak cenah ka dieu topeahna iya pak bajuna nu rapi iya pak baju kokona hayo wudu di dieu bapak hayang ningali ka mana sih pak urang ka masjid maghrib lami kene pak ti ayeuna urang berangkat jeung bapak geus siap pake samping ieu eta tuturus ngaranna alus bapak lain nita hungkul tapi pinter nyontoan yuk jeung bapak urang berangkat ke masjid hebat kalau gitu boga wibawa nyai ngaos pere mah dipakiaina dipakiai pere di imah teh pere mungkin mana di kamar Quran aya di kamar ayo berjamaah jeung mah maghrib di tengah imah aparkeun sajadahna geura wudu engal-engal Quran siapkeun naon sih mah urang ngaos tos maghrib itu ngapalkeun nyai bisi hilap tajwid jeung makhrajna di Bandungan ke emak urang ngaji nepi ka isya beres salat isya heuh nyai nyetel TV ek nonton sinetron heuh bae urang ibadah heula jeung mah ayeuna sae ibu ka putra kitu ibu kitu teu eta masalahna kabudak manitah ngaji indungna mah nonton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki bener pak mun disamper pangajian alesan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge jeung tihang berarti duaan untung tihang hiji makana wayahna lamun di anu nyeun masjid bejaan panitiana aya namanya nyeun masjid kudu baloba-loba nyeun tihang di jero ame katinggalina rempeg wae ya Allah hayang gaduh murang kali saroleh hayang indung bapana kudu soleh ti heul eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh ti heula pikeun anak da budak mah kos kacang pak ai kacang kumaha tuturus apal tuturus pager awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang jang ngaluruskeun kacang eta tuturus budak mah kos kacang kumaha tuturusan kusaha ku bapakna sabab bapak-bapak nu boga tuturus kebon kacang indungna berarti kabage tugas kabeh tugas bapak ngalalempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah baralating sok loba orai genep bulan sakali sunat koret mun bisa disimso bae guys ya Allah ya Rabbana tuturusan yang sholat bapakna geus make samping nyai ngaos indung nangis nyekel Quran kuduna kitu itu sing mampu orang jadi soleh contoh bikin anak-anak orang pak bu sadayana amin ya Allah ya Rabban berarti gebiar Muharram kita di ayat ini tuh nak gebiar nama perayaan kieu nama bina haji tapi mahmudah ya mah naon mahmudah teh sir Imam Syafi'i kullu ma hadisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran tidak bertentangan dengan hadis itu disebut bid'ah terpuji Muharaman mulu dan Rajaban ngan sakadar cangkang tapi kan eusina mah ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad jujur biar Muharram teh jauh tina tahun Hijriah diambil dari hijrah siapa manusia satu-satunya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad paninya teh usulan Sayyidina Ali tahun Islam Hijriah teh
ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri, kemana-mana nyian persahabatan jeung luar negeri. Orang luar negeri mikirkan terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil, sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna naon sababna izin Umar bin Khattab can boga identitas tahun. Sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas tahun, anu make tahun Qibti, tahun miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balasan surat ngan can boga ciri tahun. Usul Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin, atuh urang ge kedah gaduh tahun Islam. Cek Umar bin Khattab, kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna tahun urang. Kempelkeun sahabat sadana urang musyawarah, nanaon ge kudu dimusyawarahkeun. Aya nu usul, tos we etang tina kelahiran Nabi, terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima. Aya dina usul, geus we etang tina wafat Nabi, dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima. Geus etang taun urang tina Isra Mi'raj Nabi, dimusyawarahkeun teu mufakat. Akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan, geus teu kudu ribeuh. Ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW. Umar naros nama kejanak tina hijrah ya Ali. Hijrah momentum penting pikeun Islam. Hakikat Allah nu ngaberangkatkeun, nu ngutus Rasul kudu pindah ti Mekah ka Madinah. Tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi, Islam semakin nyebar ka mana-mana. Bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan, bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia, nyampe ke kampung urang. Hikmah tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sehingga orang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembangnya Islam kemana-mana. Maka kita kasih nama dengan tahun Hijriyah supaya ingat karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan jasa Nabi urang wauh kana Islam teh lamun daya perjuangan hijrah Nabi Islam moal nyampe ka urang leres, moalnya wudu acan, moalnya halal haram, moal apal ka Allah ka Rasulna, moal aya iman, moal hakikatna Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana. Tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur bari satahun sakali ge gebiarkeun dia hijrahna ulah pinter ngadaharan jasa batur wae. Leres makana lengkah ibu bapak saudara para santri para pemuda sing jadi jasa jadi amal soleh sampereun tabungan di poe kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sarjan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad SAW bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyidda'u 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang Rasul selalu paling depan, asyidda'u 'alal kuffar. Tapi dibalik itu ruhama'u bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan. Sok saja di Madinah tetanggana aya orang Yahudi, aya orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nungtuk hiji-hiji darah ratang ka Kangjeng Nabi hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah. Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi bikin ngembangkeun saya perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kejadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Tokoh Quraisy dararatang cek Abu Jahal, kaula ngondang anjeun rek menta pendapat kumaha carana ngeureunnan dakwah Muhammad. Aya nu ngacung, kaula kumaha tangkap Muhammad ayeuna teh keneh ka imahna. Terus asupkeun ka penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal bagus sih usulan. Ketika rek diterima ku Abu Jahal, aki-aki di tengah nu milu rapat ngacung teu satuju ngadadak eta aki-aki semangat. Saha eta aki-aki? Iblis nu nyarupakeun aki-aki. Cek Abu Jahal aya naon bah make teu setuju? Pikir ku sarerea.
Lamun Muhammad ditangkap terus diasupkan ke penjara, tong diberi dahat, tong diberi minum dengan harapan maut kelaparan di penjara. Kabeh nyararaho, nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar, teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa. Cek Abu Jahal bener oge ya aki-aki. Gagal berat dalam gitu. Saden usul, Allah, kumaha tangkap Muhammad kayak mana? Talian kana tonggong kuda, anterkeun ka leuweung, tinggalkeun. Engkege mati disantap binatang buas yang ada di hutan. Cek Abu Jahal, cocok. Ketika diterima, eta aki-aki ngacung deui, teu satuju. Ya aki-aki deui bae. Kunaon tah? Pikir ku sararea. Lamun Muhammad ada ditangkap talian kana tonggong kuda diantarkeun ke hutan dengan harapan geus ditinggalkeun ku urang di dahar satu hewan. Leuheung lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan kadinya. Kumaha lamun aya jelema liwat ka leuweung tangih jeung Muhammad, ditulungan Muhammad, salamet Muhammad bisa balik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal cerdas deui aki-aki. Geus abah boga pendapat teu? Cek eta aki-aki geus tong hese kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang serang ke peuting kepung bunuh langsung. Mun daraekeun bah pemudana pasti daekeun. Naon sababna? Iming-iming saembarakeun. Sing sanu bisa ngabunuh Muhammad peuting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta. Berhasil moal pasti. Naon sababna? Pemuda urang moal mikir sandrek dibunuh tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Cek Abu Jahal cerdas aki-aki. Kaulah 10 onta, kaulah nyumbang 10, menang 100. Pemuda ngabring daftar jadi pembunuh bayaran. Penting ngabring ngepuh bumi ke Rasulullah dikepung. Di dalam rumah berdua Rasul dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat, ya malaikat idhab ila Muhammad. Malaikat kaulah sampai Muhammad keluarkan. Jibril lungsur. Cek Rasul, ayeuna Jibril. Kalau diutus ngawal sarira ayeuna keluar di bumi pemuda Quraisy Mekah rek kepung anjeun geus marawa pedang. Jibril kaulah jeung Ali ajak kantong ulah tinggalkeun bae sorangan di dieu. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta. Cek Rasul kau rek pamit heula, mangga. Rasul mayun ka Sayyidina Ali, "Ya Ali, kamar kaula isian." Bade naon Gusti? Kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna. Pemuda Quraisy Mekah mau pedang rek ngabunuh kaula ayeuna keneh di dieu. Ngan anjeun moal diajakan, siap anjeun mayunan di dieu sorangan? Kumaha cek Sayyidina Ali? Siap Gusti. Justru abdi hariwang ku Gusti, lamun Gusti ciraka wengi ieu saha nu rek neruskeun ieu perjuangan Islam. Tong khawatir ku Ali ya Rasulullah. Kalau seandainya Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, yakin ya Rasulullah, tenang ya Rasulullah, nanti muncul di belakangmu beribu-ribu Ali yang siap membela mu ya Rasulullah. Ya hebatnya Sayyidina Ali. La bata illa Aliyya wala syaifa illa Zulfikar, wala syaifa illa Zulfikar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfikar. Siap mati membela ulama. Santri kayak gitu. Mengawal guru kudu diharap, gigir, ditukang, ngawal. Berkat ulah dijingjing ku guru. Santri nu ngajingjing. Ngawal kiai ceramah, mapai galengan sawah di lembur, santri hebat. Nah cingjing berkat dus opat biasanya atas opat eta teh biasana aing salah wae ngomongnya preman dihareup megat hei kardus preman hayang kardus santri maju kiai mundur abdi nu mayuna hebat santri gaganti Sayyidina Ali ngomong ke preman coba-coba ente Noel guru saya maaf nu ngabales saya nu Noel ente guru-guru urang siletoel bae wah jadi nah ih sebel deh ya malain ngawal kiai ceramah dipegat ku preman kabur santrina teh heula mau kardus mau berkat kiai ditinggalkeun di galengan sawah cek babaturan eta si santri itu kiai tinggalin kan bae lah diperkosa ge gae kiai digulung na galengan sawah begitu balik ke kobong masya Allah kardusnya sebalatak bakakak tinggal tulang eta santri goblok nu kitu ngaran amit-amit maka Rasulullah barangkali Ali kamar kaula tempatan ku anjeun sok anjeun sare di tempat tidur kaula ieu titip sorban kaula ieu Rasul masihkeun sorban warna hijau na ka Sayyidina Ali pake simbut ku anjeun sok anjeun gerak ka kamar Sayyidina Ali masuk kamar diselimut ku sorban hijaunya Rasulullah. Rasul di tengah rumah ngobrol jeung Jibril. Saur Jibril siap Gusti keluar mangga
Ngan ulah wae dibuka panto ya Rasulullah kunaon gitu nyanak heula taneuh sakeupelan pandangan Rasul nyanak taneuh di mana eta taneuh di ruangan tamu Rasulullah dalam rumah Rasulullah ternyata lantai rumah Rasul bukan keramik marmer granit bukan tapi taneuh ngebul diambil ke Rasulullah satu kepalan tangan menurut satu riwayat kata Jibril bacakan surah Yasin maka Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun beres dirinya dialungkan tanah keluar datang angin kena eta tanah ke pemuda Quraisy Mekah luar ngadadak kasirep sing galoler bahkan anu jare dipatung sahabat Jibril buka ya Rasulullah panto tos aman dibuka panto Rasul kaget Jibril ieu loba nu ngagaloler saha pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun kunaon ieu Jibril disirep karunya Jibril cageurkeun deui Masya Allah karunya Rasulullah ka jelema nu dolim teu kaya karunya kumuliana akhlak Nabi mun sasepu barok mah kitu terus ngagaloler nah cokel irungna hiji kawalati ai ayo sia aya nu kitu aya mun aya tatangga dolim ka urang pek dina hiji waktu eta nu dolim cilaka kumaha ceuk urang tuh kan teu kudu dititah puas bahkan anu ngawuduk segala rupa baca naon ngawuduk syukuran naon biasa lah alhamdulillah tetangga tidak gor anu kitu Saur Jibril mungkin ke darah ramang deh Gusti ayo cepat jalan Rasul cepat jalan menuju Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur aya gua Sur lebat dua nana sareng Abu Bakar Siddiq Allah diri ngabuktikan balasan tipu daya orang Quraisy Mekah dibalas ku tipu daya Allah wallahu khairul makirin dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara Allah ngutus laba-laba nutupan pintu gua Sur dengan sarang laba-laba Allah ngutus burung merpati nyarieun sayang dina panto gua Sur sehingga lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet atuh rek lewat mana dicagerkeun deui pemuda Quraisy Mekah ditakdirkeun ku Allah calalager sing korejat ngagerebeg ka jero imah aya nu ngagoler keur sare begitu disikat ku pedang Sayyidina Ali nu ngorejat kan pemuda Quraisy Mekah mikir Ali bisa jadi penghalang urang rempugan wae urang talian henteu dibunuh Sayyidina Ali disiksa ditalian dina hiji tiang di tempat kamar tidur Rasulullah SAW sabab pemuda Quraisy Mekah rek mudak Rasul sieun kabur jauh teuing nyampe na ka Jabal Sur cek Abu Jahal masalah ya di gua ieu ya nyumputna cek pemuda Quraisy Mekah pikir rek masuk jalan mana itu lawang geus katutup ku ramat lancah berarti can aya jelema ka dieu can aya Abu Bakar Siddiq nguping di lebet Gusti pemuda Quraisy Mekah aya di lawang gua kumaha saur Rasulullah na riwayat Abu Bakar Siddiq ieu pancang bulan di luar sinar bulan ka jero tembus sabab aya lobang dina dinding-dinding guha bisi nararo ngintip di luar tutupan liang gua ku batu ditutupan ku Abu Bakar Siddiq ku batu beres Abu Bakar beres sadayana katutup sok calik deui Abu Bakar Siddiq calik nyarone kana dinding guha di payunan dinding guha anu dipayunan ku Abu Bakar Siddiq aya cahaya katingali disangka na eta lobang anu tembus cahaya bulan di luar ku sabab ngaraos deket ku Abu Bakar Siddiq ditutup ku dampal sampeana ternyata orai eta panon orai geclok macok hampir teriak nahan rasa sakit Rasul kaget aya naon Abu Bakar orai Gusti painten teh lobang nu ti luar cahaya bulan panon orai ieu dampal sampean abdi bareu diangkat ku Rasulullah dampal sampean Abu Bakar Siddiq ditingali bekas patukan ular lalu diludahi oleh Rasulullah crok diusapkeun maka eta si perah orai kaluar sadayana damang deui perah orai eleh ku ludah Rasulullah SAW mungkin tidinya riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduk tidinya mimitina ya iyalah sembarangan kiainya ka gelas aya tiditu pan sok aya nu kitu ayanya ye naon pun anak biaya we seep 10 juta ngan canda mangkene terus ka dia atuh nyunkeun berkah doana sugana dijabah abdi nyanak cai dina aqua gede sangarana Udin bin Jai ilah wajah syadi Udin bin Jai Allah masyilah syifa hakka wajah syadi Udin bin Jai ya syafi'al amr
atuh kudu ancang-ancang pan aing praktek. Cek kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun. Nuhun kiai sing diijabah, putra abdi sing enggal sehat. Amin. Kiai bade pamit abdi mangga. Ieu mah ala kadar bae kiai lah kanggo mese rokok. Ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh tatadi atuh. Saya mah balik kiai asup ka kamar dibuka eta amplop 3.500. Kiai langsung ngageledak pingsan jeung kiai nya hoki mah jeung reuhakna pelecehan eta merkosa ustad ya Allah ulah gitu cek pemuda Abu Jahal di luar gas berarti lain di dia urang tinggalkeun bae ieu gua hasur begitu jalan ieu pemuda ternyata aya surat cecak di sana cek pemuda Quraisy Mekah cecek aya naon cacak di mana jero gua hubungan anak lamun cacak di jero ruangan berarti ya penghuni eta atuh sade penghuni saha asupna ti mana itu ramat lancah geus nutup kitu jang meyakin kapanasaranan nyokot batu babet lamun aya jelemaan berarti ngaguak eta jelema dilempar itu pintu gua set kena ke dahi Rasulullah SAW sampai berdarah dahi Rasulullah menahan rasa sakit Rasul sampai menggigit bibirnya takut keluar suara. Abu Bakar Siddiq hampir loncat rek keluar ngahajar ditahan ke Rasulullah. Gusti geus keterlaluan ya jelema kumaha Rasulullah Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun mantak itu gitu nyahoan Abu Bakar Siddiq kan antep cek pemuda Quraisy Mekah eueuh wasasaha buktina eueuh nu ngaguak begitu sejauh saur Rasul Abu Bakar Siddiq naon sababna pemuda Quraisy Mekah mabet gua ka jero aya cak-cak Gusti di mana aya tanah atap gua paehan di paehan ku Abu Bakar Siddiq tidinya meureunna teh sunat maehan cak-cak urang baheula ku indung ku kolot nya ai malam Jumaah mawa karet asup ka kamar ngejepretan malam Jumaah oh sunat maehan cak-cak sabab eta malam Jumaah ke di kamar rek aya penghuni nah non ya kudu aya riwayatna sia teh apakeun santri sia lumayan eta 3 hari 3 malam Rasulullah di Jabal Sur dikiriman tuangan leuteun ku saha ku putrina Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha sahabat yang lainnya mengetahui lalu nyamper Rasulullah akhirnya berangkatlah Rasulullah Mekah Madinah hijrah mana jang urang naon hijrah simpelkeun bae tegas peuting teuing tunggu jam 12:30 hiji hijrah jang urang minal kasli ila juhdi tina kedul jadi rajin nu kadua minal bakhli ila sahyi tina pelit jadi berehan naon deui minal jahli ilal ilmi tina bodoh jadi boga ilmu khusus karai sim kuring para santri keluar ti kobong ti pasantren hoyong manfaat ilmu hoyong ti ayeuna kudu alus akhlak jeung adab-adaban kanu jadi guru maafnya sakumaha luhurna ilmu anjeun masantren puluhan tahun kitab numpuk 3 gudang aya di imah lamun goreng akhlak kanu jadi guru maaf moal aya manfaatna eta ilmu sabab keterangan al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu sing alus akhlak kanu jadi guru kunaon santri baheula loba nu jara di ulama besar santri baheula loba nu jadi kiai masyhur sabab pinter ngajaga akhlak pinter ngabeuli hate guru kiai kapungkur sawah nalega teh nyaho macul ceuk paribasana santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri kiai baheula loba kebonna teh nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren cau ararasak ceuk kiai di mana jang ieu cau pangirim saha ama di kebon ama ku abdi dipelakan geuning kanggo muludan kabeuli hate guru kiai baheula kulahna loba teh nyahoan aya lauk beak wae depan sero na di kobo kira ada curiga ya mantan komandan sero di dia ya punten mantan sero punten tapi ridho eta guru ridho naon sababna ketika guru butuh tenaga santri teu hese sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat tika tebihan hayang digerok ku guru jangan bager kasep ka dieu mohon ama henteu kerarieuh henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa kumaha nya pang bersihankeun pangumahankeun pangrapikeun di dapur mangga ama hayang dititah santri baheula mah beda jeung santri ayeuna
tempo guru bijil di jero imah keluar aya apa sing grabeg kalalabuh asup kana bedug nu nyelap kana kokol santri tolol gitu ya amit jaga akhlak guru ninggalang butuh tenaga meni keluar urat beheung na gegerewekan aya santri teu di dinya tanu ngadenge malah nyumput teh kieu akang main game si goblok mah ih amit-amit ih aya santri nu kitu di dia aya teu kayaknya alhamdulillah teh nu ngaku teh nu ngaku terakhir sok sadayana pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat derajatna ku Allah baheula aya pasantren santrina 30 nu 28 rajin ngaji tapi nu hiji henteu kedul lain nurut ka guru sabab ku guruna dicaram eta santri nu hiji geus ngelek kita bere ka majelis cek ama ajengan ka mana ajang ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seusehan baju ama nurut eta si santri init ka kobong nunda kitab terus berangkat ke imah ajengan mumpul acuk ajengan kepala lotor seksi nyeuseun mah nama batur ngaji mah nama gusrak we dikulah kan eta kulah panyeusehan deket jeung majelis setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyeuseuh unggal poe kitu dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 28 di jero majelis rek ngetes tauhidna ngetes ma'rifat ka Allah pangneangankeun manuk kaleuweung santrinya ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus menang mencit pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha kartos ama ayo berangkat ayeuna kaleuweung ngabring nu 28 kaleuweung si santri ngeur nyeuseum gura-giru beres nyeuseum susuhan dipoe-poekeun nyamper ka majelis talim ka ajengan nyamperkeun aya naon santri ama ari abdi teu dipiwaran kaleuweung maneh mah capek geus nyeuseum henteu ama teu capek bener henteu abdi ge hayang atuh kaleuweung milarian manuk nyaho tugasna pencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha storkeun ka ama manukna kudu geus pae menang mencit susul barudak buru-buru ya si tuang nyeuseum bruk kaleuweung singkat cerita 28 geus datang ka jingjing manuk pararaeh getihan cek ajengan di mana mencitna naluhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi naik kana tatangkalan ningali ka harap teh sasaha pencit buru-buru lulus ya di mana di jero guha ama guha di ditu manuk nangis benang canak ka gua pencit ku abdi teh sasaha ama lulus ya di mana hanapeun rungun awi ama ieu di hanapeun tebing ama poek teh sasaha pencit manukna di dinya kaharti ku akal tojol tukang nyeuseum mamawa manuk hirup keneh pan disari-sarikeun ku babaturanana cek ajengan eta kurang monok teu dipencit teu bisa mencit biasa mah atuh kurang teu dipencit sieun kunaon sieun kanyahoan naik kana tatangkalan baru dak bisaeun ama abdi gentos kadinya kan teu jadi kaguha aya guha ge abdi kadinya teu jadi mencitna hanapeun nukun awi kadinya abdi ge teu jadi mencitna naon sababna pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha emang loba jelema di leuweung teu aya abdi jeung manuk atuh pencit bae aya keneh nu nyahoan ama ka mana aya lumpat abdi nyahoan wae saha Allah ningalikeun wae ama cek ajengan geuning sia nu lulus mah sok sanajan tari tukang nyeuseum eta si santri pangkatna tapi ma'rifat geus kana ihsan anta budallah ka annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah tapi ingat anjeun moal mampu ningali ka Allah ngan Allah tetep ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan ma'rifat bil af'al bil ma'rifat bid dzat lain ningali dzatna Allah tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek dinu sepi dinu cang dinu rame hatena tetap ngait Allah terus ningalikeun subhan cek ajengan maneh nu lulus mah geuning sok nyeusuh deui biasa nyeusuh deui bae caritana ajengan rek ka Mekah naik kapal laut baheula naik kapal laut 8 bulan deui ya cek ajengan jang ayeuna pre heula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun menta doa ka indung bapa maneh ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih ceurik ieu budak santri tukang nyeusuh dikulah ceurik ngan memeh libur ama rek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat
la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Si tukang nyeuseum salah denge bari nyeuseum oh eta jang mentas tuh berkuntul si arungul ini gawir buntutna ngacir salah denge. Singkat cerita bubar santri balalik kalemurna begitu geus saminggu pere baralik deui santri ka kobong hayang panggil jeung ajengan noret ka Mekah. Barang datang ka kobong ka sampak ibu ajengan nyalira keur nangis. Cek santri, ibu ama di mana? Yang abang geus berangkat tadi subuh ka Palabuhan. Ngagaur santri kabeh cerik sabab teu sempet nyepeng nyium padangan ajengan, teu sempet neuteup wajah guru, teu sempet didoakeun heula ku guru. Cek ibu ajengan, yang ka majelis wae ulah careurik di dia doakeun ama sing panjang umur. Nya pandalapan sasi moal penakeun bae kumaha tuh geus dipercepat pemberangkatan anak. Nu 28 maka majelis tapi si tukang nyese tipe cinta ka guru lain deui beda. Kualitas cinta ka guru si tukang nyese bebeja ka ibu ajengan ibu abdi babade nyusul ka Palabuhan sugane ka Palaut nu gaga berangkatkeun jemaah haji teh acan berangkat aik naon kitu santri abdi mah hoyong nyium heula padangan ama hoyong didoakeun heula ku ama hoyong neuteub heula wajah ama sugan we ka teuteub heula wajah ama ketika 8 bulan moal penak abdi di kobong ama di Mekah setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama. Cek ibu ajengan bari nangis nah kumulia-mulia ting maneh susul jeung ka Palabuhan sugan ka udang lumpat si santri ka Palabuhan nyampe ka Palabuhan aya pengaman Palabuhan Pak kapal laut nu berangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna Pak itu di tengah laut geus berangkat tadi sajam tadi tuh laut tuh kapal laut tuh jauh ceurik si tukang nyeuseum kunaon kitu jang pun guru ka Mekah kan abdi teh acan penak heula abdi hoyong nyium tanganna heula hoyong didoakeun geus kumaha nyusulna atuh tong siawan mah ngojai si santri inget ieu tukang nyeuseum memeh pere ngadenge wirid jang mentas langsung ngadeugetan sisi laut cek si santri tukang nyeuseum bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi hoyong nyium heula pun guru Gusti tul berukuntul sing arugul nagawir buntutna ngacir buak jeleng ka laut sapam pingsan. Oh disangkana meureunnan bunuh diri. Eta si santri loncat ka laut henteu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut lari sapam hudang begitu hudang eta santri lompat gelepek deui santri si santri lompat hudang kapal laut 10 meter derek ke narek nepirik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat assalamualaikum si santri punten Pak waalaikumsalam ulah ngajagaan Pak abdi keur hudang kapal laut keula ieu jin apa malaikat ieu ye jalmi tukang nyeuseum santri ceuk eta hamba Allah jelema ku hebat-hebat ieu ilmuna jelema bisa ngapak luhur lautan aya naon sih lumpat ngudag pun guru bade ibadah haji ngan abdi teh acan penak heula ulama eta teh ulama besar guru abdi di pasantren abdi santrina abdi hayang nyium heula pandanganna hayang didoakeun heula geus kitu mek balik deui ka kobong teu sieun anjeun maot tilelep teu sabab cinta abdi ka guru macan naon eta dibere wiridan ku guru kupun guru dibere wirid jang mentas ieu kalimatna tul berkuntul sarugul nagawir bututan ngacir ta eta ceuk hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model kieu aya ge jang mentas mah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir aya ge eta hanteu ceuk guru ge tul berkuntul eta la tudrikul absar sok geura baca si santri maca karake la tudrik telep si santri tilelep dijingjing ku hamba Allah disalamatkeun nusia pake nusia beda kitab jeung aing geuning si santri tul berukuntul jelegedeg tuh nu abdi ieu cek hamba Allah ieu lain masalah tul berukuntul sapi sia ngamuliakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun hebat kacinta anjeun ka ulama tapi kan diangkat derajat anjeun ku Allah hebat saya assalamualaikum leungit eta si hamba Allah si santri lompat deui ngapiur geblesat nepi kana tangga nu aya di luar kapal laut dicakal budak santri naik
begitu asup ke jero kapal laut, ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik. Ya si santri ningalian hiji-hiji jamaah, ama di mana tuh ama, jabar ribuan. Celok di tengah. Ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih. Geuning wauheun pan samping nu dianggon anu diseuseuh kamari ku manehna. BHS anu geus bolong di dieu. Da urut rokok, da ajenganna ahli hisab. Da tukang cek si santri, ama ajengan keur tungkul diguabrug lahunana ku santri tukang nyeuseul. Wah, reuwas ajengan. Juring. Reuwas nama aya tukang nyeuseul di jero kapal laut. Mantap disebut juring. Cek santri, ama menit tega nyebut juring abdi murid ama tukang nyeuseul. Atuh lamun santrina juring guruna naon? Lain aing maneh aya di dieu. Barudak di mana? Di Kobong. Arek naon ka dieu? Abdi teh hoyong penakla jeung ama, da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan. Abdi teh hayang nyium heula pandangan ama, abdi hoyong neuteub heula wajah ama, abdi hoyong didoakeun heula ku ama. Jauh-jauh ti darat ka dieu, dianterkeun ku saha? Lumpat ama. Hah? Lumpat naon? Na luhur laut. Astagfirullah. Sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana. Aing ge can bisa. Eta boga ilmu di mana sih? Ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseul, memeh libur, ta ieu cenah di mana mentas, cai eueuh jambatan, sungai baca kalimat tuluy berkuntul sarungul da kabeh butuh kacir. Ajengan mikir lieur keke. Sia apa aing nu sesat? Asa can peneh wirid kitu aya gelap tudrikuhul absor eta duka atuh ama ngan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru. Ngambang naluhur lautan, ngambang teu sieun maot ti leuleup henteu ama. Nah, abdi yakin hate abdi bakal penak jeung ama. Hoyong nyium heula pandangan ama. Nangis ajengan nyurucud langsung. Cek ajengan, ngaku mulia-mulia tenjang. Tapi karela narohkeun nyawa hayang panggih jeung ama. Pandalapan sasi moal penak jeung ama di Mekah, abdi di pasantren. Meureunana etos neuteub ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama. Jadi hayang naon? Hayang neuteub wajah ama ridho. Sok nengak tetep wajah ama, diteuteub. Si santri nyurucut cai mata, guruna nyurucut cai mata cinta. Guru ka murid, murid ka guru mahabbah. Hayang naon deui jang? Hayang nyium pandangan ama, sok cium. Hayang naon deui? Hayang didoakeun ku ama sing manfaat hirup maneh jang umat. Amin. Ama tos reug-reug hate abdi. Ayeuna abdi bade uwi ka darat, bade uwi deui ka pasantren. Ama sing sehat, sing panjang yuswa. Assalamualaikum. Ketika si santri ngalawas teu bisa lempang, leungeunna dicekel ku ajengan tagih. Rek ka mana jang? Bade ka pasantren deui. Ulah baturan ama ka Mekah. Milu hajian jeung guru. Subhanallah. Diangkat derajatna ku Allah. Babaturan nama mewek we ngadu panjang-panjang leho di Kobong. Hayang teu manfaat ilmu. Jaga akhlak anu jadi guru. Yuk urang muliakeun guru urang, doakeun setiap waktu. Amin. Sakitu urang cekap mudah-mudahan manfaatna. Wa kun ahilil mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bitamuli wa in badihatan fala tubadili. Kalau banyak yang salah tolong islahkan, luruskan, bereskan. Tapi kalau ada benarnya mudah-mudahan jadi manfaat buat kita semuanya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.